Garut encan. Geus diukir henteu? Diukir atuh, jaba diukir lagi siga Naruto. Jaba nu urang bisa ngalobaan Lip. Wah, alus atuh ja. Nya nya atuh, ari maneh geus disunat can Lip? Geus atuh. Diukir henteu? Diukir atuh, diukir lagi pake gurina. Meureun buntung Lip. Oh, atuh tolol. Kam, ari inung maneh teh digawe naon? Inung urang hebat geus jadi TKW. Naon ari TKW teh? Ari TKW teh tukang kerja wanita. Ari inung maneh gawe naon Pin? Inung urang atuh jadi TKK keren. Naon ari TKK teh? Tukang kaditu kadieu. Anjay. Dari mana bisa banget joker henteu? Bisa atuh. Cing nempo aing. Ye, mani goreng gitu ja. Dari mana bisa tuh Lip? Yo tingalikeun uing ja. Ah, sia ge sarua goreng patut Alip. Teh, ari bobogaan maneh naon ngaranna? Bobogaan urang mah ngaranna teh si Japrot. Naon ari Japrot teh? Panjang dan berotot. Oh, Ari bobogaan nu maneh naon ngaranna? Nu urang mah ngaranna teh Cilok. Ari cilok teh naon? Kecil-kecil suka nyolok. Nyolok naon ari sia? Nyolok naon we kumaha aing.